Kekasihku Hayati, kau yang kukenal adalah gadis yang sopan. Bunga suci batipu, kekasih hatiku yang melepasku di ujung jalan. Maafkan saya Hayati, jika berbicara terus terang. Sebab cinta sejati tidak boleh munafik Hayati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang di kelompok genep kelas 12 IPS 2. Nepangkeun wasta abdina bersama Harani, wasta abdi Nuni Yulianti, wasta abdi Pujiasari Dewi, wasta abdi Nini Nurbaewi, wasta abdi Helena Septianingsi, wasta abdi Betani Diaswara. Kurang di dieu bade ngaresensi film anu judulna Tenggelamnya Kapal Van der Wijk. Deskripsi film. Judul filmna Tenggelamnya Kapal Van der Wijk, sutradarana Sunil Soraya, tanggal dirilisna 18 Desember 2013, genrena roman, pamaena Pevita First salaku Ranghayo Hayati, Herjunot Ali salaku Zainuddin, Reza Rahardian salaku Aziz, Randi Danista salaku Muluk, Arzeti Blibina salaku Indung Muluk, Kevin Andrean salaku Sopyan, Jajang Cenur salaku Mande Jamilah, Ninik El Karim salaku Mak Base, Musra Dahrizal Katik Grajo Mangkuto salaku Datuk Hayati, Gesya Sandi salaku Khadijah jeung Sajabana. Penulis aslina Haji Abdul Malik Karim Amrullah anu sok dikenal Hamka. Durasina 120 menit. Studio Soraya Intersight Film. Nusantara 1830. Di tanah airna di Makassar, Zainuddin balayar ka tanah air ramana di Batipuh Padang Panjang. Di antara keindahan alam Minangkabau, anjeunna pendak sareng Hayati, mujang geulis kembang di sukuna. Dua nonoman eta silih murag asih, tapi apa daya adat istiadat sareng tradisi anu kuat ngarusak cinta suci duanana. Zainuddin ngan ukur kebangsaan miskin, sedangkan Hayati mangrupikan awewe Minang katurunan Menak. Lamaran Zainuddin ditolak ku kulawarga Hayati. Hayati dipaksa nikah ka Aziz, jalma beunghar berbangsa anu hoyong mempersuntingna. Perkawinan harta sareng kacantikan ngarusak cinta suci dua anak manusia. Zainuddin akhirnya mutuskeun rek berjuang. Ninggalkeun tanah Minang terus merantau ka tanah Jawa pikeun bangkit ngelawan katerpurukan cintana. Zainuddin kerja keras pikeun muka lembaran anyar dina kahirupanana. Dugi ka akhirna anjeunna janten panulis terkenal kalayan karya-karya kasohor sareng ditampi ku jalma-jalma di seluruh Nusantara. Tapi hiji kanyataan datang deui ka diri seorang Zainuddin. Di tengah-tengah kabeungharan sareng kamasyuranana dina salah sahiji pagelaran opera, Zainuddin pendak deui sareng Hayati. Tapi kali ieu Hayati bareng sareng si Aziz salakina. Perkawinan harta sareng kacantikan pependak sareng cinta suci anu teu lekang waktu. Dina akhirna cerita cinta Zainuddin sareng Hayati patepung sareng tesna anu paling berat. Dina tragedi palayaran kapal Van der Wijk. Aku yang terusir jauh dari kamu, jauh dari kamu. Cinta
dan harapan dibunuh dan mati, bangkit dan terbunuh lagi. Semua karena aku yang mengemis, mengais cintamu seperti pengemis. Aku yang dibuang dari relung tangan orang yang ku cinta. Oh Tuhan, ampunilah dosa, dendam aku padanya, menunggu karma. Aku menunggu karma, menunggu karma. Kalebihan film ieu nampilkeun carita anu diadaptasi tina novel generasi klasik anu ranggep pikaresepan sareng masih ngajaga unsur-unsur etnis anu dikandung, sapertos dialog antar tokoh anu ngagunakeun bahasa daerah, utamana Zainuddin kalayan aksen Bugis. Film ieu oge nampilkeun suasana anu khas taun 30-an. Nganggo tambahan asing sareng didukung ku sifat sapertos artos sareng ejahan gaya 30-an. Sababaraha unsur komedi sareng humor oge ditaburkeun kana sababaraha adegan supados pamirsa teu bosen. Kekurangan pemakaian aksen Bugis asli anu dimainkeun ku Zainuddin memang mempertahankeun ciri etnik anu aya. Ngadukun aksen anu diucapkan kurang alami malah siga lucu. Malah dina waktu anu sedih, pamirsa seuring nalika ngadangukeun aksen Zainuddin. Sesana sae sareng ambil simpulan. Kesimpulan, film sapertos ieu anu diadaptasi tina novel roman taun 20-an, 30-an sareng generasi sanesna kedah dihasilkeun. Sumawana adaptasi roman klasik kana film biasa nambihan pandangan masyarakat Indonesia ngeunaan literatur Indonesia dina bentuk roman klasik anu katingalna matak dibaca. Ku dijantenkeun film eta sabenerna bakal narik minat masyarakat pikeun terang literatur Indonesia bari henteu kedah maca buku roman klasik anu kadang-kadang dihambat ku basa sareng ejahan anu dijaga dina novel klasik. Penilaian film tenggelamna kapal Van der Wijk mangrupikeun film kalayan jenis romansa. Jenis ieu diadaptasi dina novel roman 20-an, 30-an sareng generasi anu sanes anu kedah dihasilkeun. Film ieu nyarioskeun kisah cinta anu henteu disababkeun ku beda-beda adat istiadat sareng henteu bisa tujuan